Iya. Mending kene boga akun kreatif nayangkeun diri sorangan iya. Daripada boga akun gawe nyerang batur. Stay tune, jangan lupa di like, comment, and subscribe. Betul pisan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun para mitra kaum dangu, patepang deui sareng simkuring Mang Anggang. Juru dongeng Sunda di channel YouTube Dongeng Sunda Mang Anggang. Hatur nuhun mitra anu parantos komentar sareng mamparin like na di tiap episode na. Pon kitu deui anu tos ngabagikeun atanapi nge-share ieu tayangan dongeng ti Mang Anggang. Boh nge-share kanu status WhatsApp-na atanapi kanu grup atanapi karerencangan nusanesna supados urang riung mumpulung sasarengan dina ngagegelan pederan dongeng Sunda ti Mang Anggang ieu. Hatur nuhun mitranya. Mangga mitra supados teu nyangkolong teuing kanu waktos, urang barandungan heula. Tungtung dongeng dina episode anu kamari salit we. Mangga mitra. Deh. Tapi nyakitu anu digerok teka tembong irung-irungna acan. Nini salah sih anu kersare dienggona jadi kageureuwahkeun kunu harariwuh di luar imahna. Tuluy hudang muruk nyamperkeun kaluar. Aya naon sejang? Kalah secara wakan tengah peting kia. Ini, dedeh teu aya nih. Dedeh teu aya. Cek Uju. Neng dedeh saya iraha. Jika nama Mbak Sabri ke kolam nih, duh kumah tuh nih. Tembal neng Ika. Memeh nembalan, nini salah sih di tenan helat di luar nana. Nyawe memang ayo nu eweh nyata dedeh. Ngadadak paroman sini nih jadi ngemuka ruas, tului mindahkan panetep ke jauh nak bari nyarita. Ciraka sejak. Buru-buru unak neng dedeh buru. Diri buka sangkaan mehna kerkancam jiwa nak. Ngadengi gitu. Di luar anak kontan geruh bari jeng hari wes-wes tepuguh laku. Sabab masih bingung naon anu rek dilakukan jeng rek nyusul teh nyusul kemana. Nenjo semahna anu kalahkah haraliwu tepuguh sini ni rada kesel bari teten jerag nyarita semenyentak. Lain kalah kakara itu atuh gebet udang neng sok neng eta neng dedeh udang susul mahna ka tempat reruntuk wangunan Walanda. Eh kamana nih? Ka tempat reruntuk wangunan Walanda susul ka benteng Walanda. Bahaya susul gawat. Atuh geus kitu mah jiga nu kahipnotis anggeus nyokot lampu senter setengah lompat ti luarna terus nyusul ka tempat anu bieu ku sini diomongkeun. Dugi kadinya nya upami telepat mah jejer carita dina episode anu kamari. Kumaha atuh salajengna mitra? Mangga urang barandungan bae ka parayun sadayana. Nu moyek disambat, nu muji dihormat, anu ngijik dilelewe, anu haan mitra kaum dangu. Anjog kanu dituju naon anu dibejakeun ku sinini salasih memang bener. Barang ditempo ti kajauhan dedeh geus aya di tempat di mana ayana reruntuk wangunan sesa benteng Walanda eta. Kasampak manehna keur diuk andi perek bari ngulin-ngulinkeun jenglotna sabari haharingan kawas peuting kamari basa di jero tenda. Nyanyi asa gigi
Dedeh geus poho kana temah wadi jiga aya nununtun ti alam lain. Haharingan malah mah kadituna mah semunu norowejo teu kaharti. Nah tuh telila ti harita mitra. Seor. Aya angin nyeor muter di sekulingeun eta patempatan. Kalakai rabeng haliber sarta mawa ambeuan anu teu geunah karasana kanu irung persis saperti nu kangse ku uju basa kamari pating hiliwir bau bangke. Maranehna can saladar di lebah tunggul runtuk wangunan didinya geus aya anu ngajanteng jirim saurang awewe anu samemehna kungsi nembongkeun wujudna di tempat-tempatan. Eta awewe ngajanteng badis arca yang harip kepala bah dedeh anu masih haringan. Mitra kaum dangu demi eta jirim awewe nupe kasieunan tea sanajan beungeutna katutupan kubuhukna anu ngaringkiwi tapi jelas dua panon anu semuhurung keur mencerong ka Herman neng Ika jeung ka Uju nukeur ngajaranteng jauh di tempat manehna. Telila ret dedeh ngareret ka eta jirim awewe belengeh dedeh seuri. Geus kitu mah tonggoy deui ngulinkeun jenglotna bari haharingan. Rengse haringan jung dedeh nangtung dina aya jiga aya anu nungtun mitra. Nangtungna teh jiga aya anu nungtun manehna mimiti ngalengkahkeun sukuna lalaunan kataya lengkahna semukaku bari sakapeung digusur ngajug-jug ka pelebah tangkal caringin nu aya digigireun nuruntuk wangunan Walanda eta. Tangkal caringin anu kabilang gede tur rembet akarna matapi kasieuneun katempona. Barang anjog oge dedeh kadinya pluk we jenglot namah dipurageun. Na atuh anak kalacat bae mahna ngalacat naik kana tangkal caringin bangun hampang nakar. Teuing naon anu rek dilakukeun ku dedeh. Nu puguh mas segala telepas tina perhatian ti jirim eta awewe anu keur ngajanteng ditunggul runtuk benteng teh. Bireungeuh kitu bertek Herman jeung Neng Ika oge Uju lompat pating bertek katonggohnakeun ngajug-jug tangkal caringin nu kudedeh keur ditaekan. Teu paduli jalan anu nanjak nu penting sararea bisa nyusul dedeh nuker teterekelan. Dedeh cek Herman. Deh Uju bari lompat leungeun pageuh nyekal senterna sebrot cahaya senter disebrotkeun kana titincakeun. Deh kamana eta teh? Hey cek Neng Ika bari bluk labu pon kitu deui Herman nepi ka sababaraha kali blak bluk lalabuh ti kosewad kana eurih kuniang udang deui
barang rek lompat deui bluk neng ika labuh deui geuwat Herman mantuan ningkatkeun awakna. Kitu nama beretak we lompat deui bari nyerotkeun senter di cekalna. Mudak uju nuges ngabertak lompat miheulaan maranehanana. Jog anjog ka tempat anu dijug-jug saheulaanan mah maranehanana muterkeun paneuteup ka sakuriling eta patempatan. Tuluy dipuserkeun ka luhur tangkal caringin. Deh, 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 cek uju dari tetanggahan. Meh bareng sadaya gegeroan tapi taya walonan di luhur tangkal geus teu katempo naon-naon. Deh, kapan atuh? Deh, deh. Cek uju deui. Tapi angger berorah nembalan dedeh teka tempo kalangkang-kalangkang na acan. Ngan basa uju nyorot-nyorot gen senter na kapelabah dahan anu rada luhur. Ngan kocak wae anu ngoceak. Herman neng ika uju sontak ngeroceak beri ngerjat ka tukang. Panon melotot nenjok kalebah dan caringin di mana kasampak dedeh ngagantung maneh. Beuheung dieurad ku akar tangkal caringin dibelitkeun kana dahan anu pangluhurna. Letah nang ngelel meh kaluar kabeh matana melotot pika getireun. Deh, deh, cek uju song senter dibikin kaneng ika. Jangan winteh, jangan. Cek uju deui bari terus nerekel kana tangkal caringin. Kuneng ika dicangan ku lampu senter pon kitu deui ku Herman sarua milunyaangan ku senter nu dicekal. Terekel, terekel uju nerekel anjog kadahan anu pangluhurna gep awak dedeh dicekal ku dua leungeuna. Deh, deh. Dah jadi kia tuh. Dah, dah. Cek uju bari cerik. Kang, kumatuhnya nurunkeun Kang. Kang. Cek uju deui bangun bingung. Sok-sok dibantuan ku Akang sok. Tembal Herman. Batre nuker di sekolna dibikin kaneng ika. Terus malehna gura-giru narekel naik ke tangkal caringin. Ngan basarek nepi pisan kapal bawah uju. Nah atuh. Anak koleang bayak awak dedeh murag kusabab akar caringin anu dipake nalian beheung napegat koleang geblug ninggang kana lemah satakarna dihareupeun neng ika pisan koceak neng ika ngoceak riwas ku tetenjoan. Deh, deh, cek uju bari terus tuturubun turun pon kitu deui Herman. Mitra kaum dangu gancang na carita nepi ka wanci carangcang tihang maranehna tiluan ngagugulung layon dedeh nunggeus ngajampanna karibugang. Eueuh saurang oge anu teu ngahlas ngungkulan kaayaan dedeh anu geus eueuh nyawan maot teu munasabah ngagantung maneh dina tangkal caringin. Uju ngaguk-guk lolong seran dihareupeun layon dedeh bari terus-terusan sesambat kanu geus eueuh dikieuna. Herman neng ika nya kitu oge duanana ngembeng cipanon. Saurang oge can aya nu bisa narima eta kanyataan, can bisa narima sabab bingung ku mere kajelasan kaindungna dedeh. Lamun seuk nyaweun anakna geus tilar dunia sacara teu wajar. Pangpangna uju anu katampona lain ukur sedih tapi dibarung emosi diselas-selangi ceurik mehna amuk-amukan.
dasar setan. Uga kawani ulah dan dasar wewes ya. Memang naik tuwani ngalawan sikasiaha. Cek uju bari jung cengkat tului ngagedi ke arah tangkal jaringin. Boneka jenglot anu nyampak ngagoler dihandap gewat dicokot tului dibantingkan satakerna. Nepi kasirah narengat belah can puas nepi kadinya. Boneka jenglot tului dijejak dikekesek kusuku katuhuna bangun hayang ngudalkeun amarah anu geus muncak. Tah rasakeun sia, rasakeun sia setan, memang aing teh bisa ngancurkeun sia. Mana kaluar sia tembongan aing. Nenjot tingkah emosina uju anu geus di luar kandali. Herman buru-buru nyamperkeun gawat uju dijewang berjeung dipepelingan. Eh geus-geus yuk. Mangga tong ngaberung sesombral jika kieu sing ingat susi maut secara tak wajar jadi lain kitu carana mereskeun masalah anu aya bakal nambah cilaka. Tapi uing can bisa narima kang, uing teh tega nepuk pamajikan nepi ka kieu kaayaanana kang. Nya sarana oge sarua kabeh oge eueuh nu teu mangandeulkeun ku kajadian ieu. Kabeh oge ngarasa sedih tapi ku ayeuna mending urang sabar lah. Lebih penting urang ayeuna buru-buru mawa layon dedeh ka imah dini sarasi. Dikitukeun mah antukna uju rada lelar terus ceurik katutuluyan dina rengkulan Herman. Mitra kaum dangu, layon dedeh dijepatkeun di tengah imah. Rup tuluy dirungkupan ku samping kebat ku sinini. Timimiti beungeut nepi ka dampal sukuna. Uju jeung nu lainna nareuteup sungkawa bari teu weleh ngingak. Dedeh taing dedeh dugi ka kieuna. Hampura nini cu, hampura teu sempat nulungan hideung. Cek Nini Selasih nyarita ditujukeun ka layon dedeh nu geus ngajampana karibanusan. Geus kitu rek ret manehna ngalihkeun pangraretna ka semah nu tiluan bari pop nyarita. Mending urang kula sarawih ka layon di dieu. Soal ngurepkeun amah tinggal di pipir imah ogi teu naon. Tapi ni sigana moal biasa dikurepkeun di dieu ni. Kumargi kada dicandakan sepuh di kota. Jadi teh lepat tapi urang ngadeuhusana ka urang lembur anu caket di dieu kangge nyuhunkeun bantosan gajajap layon. Tembal uju kalayan Daria. Diri oge kahayang lama kitu Sujang. Tapi sing ingat hidup kabeh geus moal bisa incah ka mana-mana teh ieu leuweung. Hidup kabehan masih keur ditutur-tutur jeung didodoho ku juring jenglot. Tah ku kituna demi kasalamatan sararea tong waka ingkah ka jauh pan kitu dai ka lembur anu deukeut maraneh moal bisa nepi ka nu dijog-jog moal kahiji eta anu kaduana jarak ti dieu ka lembur teh jauh Sujang. Katebeh kitu ngaliwatan dua pasir katambah aya sasak lamping anu ngahubungkeun ka lembur oge geus suksak deui geus lila eta teh jadi moal bisa dilewatan. Bisa oge ngaliwatan ngan kuluna ratas ka dasar lamping. Eta lalampahan berat Sujang. Anu apa jalana wungkul anu bari bisa ngaliwatan mah. Nu apa jalana wungkul nu bisa ngaliwatan mah. Kana tuh kieu bae kieu. Kumaha nini? Kieu-kieu. Keke ku nini sarangan bae atuh nu indit. Ceuk si nini. Eh kutari kitu nini. Aduh jadi kumaha tuh nih? Tanya Herman bangun bingung. Mangpang barang keneh urang pandian heula we layona urang kemitan we heula sapeuting ka isuk nini sejak kalembur da mun mangkat ayeuna mah moal kaburu waktuna. Tembal si nini kalayan Daria.
mitra kaum dangu sawatra lila mah layon dedeh can dikukumaha masih diarantep keneh ngajepat di tengah imah ngan rada kaburang nakeun sinini terus ngamandian layon di baturan kuju jeung Neng Ika sedengken Herman tembilu mandian dan temenang lain muhrimna salila ngamandian layon Neng Ika mindeng ngabalir mang palerkeun hate aya rasa tegenah nalika neuteup layon dedeh anu kadang kala sok pikasieuneun ngarasa marmir kuletah layon anu masih ngelel kaluar jeung panona anu melotot teu bisa dipeureumkeun tapi kajurung kurasa haat manehna coba nguat-nguatkeun maneh bari teu burung awak asa ting sariang gancangna carita sareng sena ngamandian layon dedeh digarotong serta dijepatkeun deui di tengah imah kutiluan tuluy ditutupan deui ku samping kebat anu satadina mah rek tuluy dibowehan tapi bubuhan eueuh bowehna oge jeung sinini ngan ukur boga samping eta hiji-hijina anu bisa dipake nutupanana teh nya antukna mah layon teh digolerkeun kitu bae bari ngan ukur katutupan ku samping kebat sok ayeuna mah heula weh nini rek sakalian nyangu keur dahar urang sarerea hayu bantuan neng cek Rini Salasih bari ngojengkang ka pawon telila dituturkeun ku Neng Ika di tukageunana. Mitra kaum dangu waktu tekarasa sering sena dalahar guher we Herman jeung Neng Ika mah sare ngan kari uju nu harita teh teu bisa sare tapi ari kulila lila mah reup bae mehna sare bakat ku cape ngagoledag digigireun layon anu ngajepat teuing sabaraha jamna maranehanana sarare sanggeus harudang terus muru katampian rek mandi rengse mandi tuluy dariuk nyang hareup layon nu masih ngajepat bari diselang ku ngawarangkong sautak saeutik sedengkeun Nini Salasih katangen keur kaprak-kaprak di tampian wanci nyedek kasareupna nu lila-lila mah jangjang peuting oge teu burung ngalingkup muekan alam dunia di lawang panto Neng Ika keur jongjon ngajanteng bari neuteup nyawang ka jauhna kana beleg-begna peuting sanggeus sawatara lila ngajanteng di lawang leos Neng Ika ngaleos deui ka jero geuk diuk nyang hareupan layon dedeh anu ngajepat nangkarak baeut ditutupan ku samping kebat aya teg hate anu tugenah nalika diuk di dinya teh hate ujug-ujug ngarasa keung dibarengan ku bulu punduk anu carengkat nalika wanci sarereuh budak kira-kira pukul 8 atau pukul 9 peuting Herman geus ngaguheur sare satadina mah Neng Ika hayang ngahudangkeun pikeun maturan manehna ngemitan mayit tapi teu jadi da karunya ari kudu ngagingkeun kanu keur sare tibra jiga kitu mah bari rumahuh akhirna cendeluk deui we Neng Ika sorangan hareupeun mayit sedengkeun sinini geus ngampih ka jero kamarna demi uju masih keneh nyaring bari lelenggutan ditunjangeun layon teu jauh ti Neng Ika diuk sok atuju bisa rek sare mah keun teteh nu ngemitan kagantian peuting ka jarinak ka jarin kanaon peuting ka janarinakeun nya bagian uju deui cek Neng Ika ka uju. Nya atuh teh hari kitu mah keun ka tengah peuting uing lilir terus bagilir ngemitan hari sinini geus are teh. Geus sigana mah. Tina-tina tadi oge geus asup ka kamarna. Tembal Neng Ika bari nyarandekeun awakna kana bilik geus kitu mah goledag uju ngagoledag teu we sare bangun tibra nakerna.
mitra kaum dangu basa nincak wanci tengah peuting. Seor, seor. Di luar angin jiga ngadadak nyeor. Neng Ika nuker ngemitan layon jadi dangdak dengdek nyeketken pangrungukna. Lalaunan celina ngadenge ayah sora anu haringan. Beki dia beki jelas kadenge na. Sora anu haringan teh bet jiga sora anu kungsi kumahena kadenge. Unggalna eces seperti gitu beki didengekeun teh kalah beki jelas sorana. Neng Ika nepi ka satengah ngejat sabab sora anu haharingan teh geus teu asin deui pikeun manehanna mah. Nya eta sorana dedeh. Teu kabayang kumaha ratu benah teh Neng Ika dina mangsa harita. Ret meh nangareret ka layon anu teu angger majepat hareupeunana. Maksud teh ret meh nangareret ka layon anu angger ngajepat hareupeunana. Tetepan meh tengisip kapal badinya beri celina mah terus-terusan ngerengikun sorak nu hari ringan. Atuh ana brak teh angin ngadadak nyot tarik nembrak jendela imah sinini nepi ka ngajeblag muka angin anu nyot ngajeblageun jendela nu terus asup ngahiuk nyingkapkeun samping nu ngarungkuban beungeut layon. Puguh we Neng Ika meuni ngayak-kiak mitra ampir-ampiran ngompolan maneh. Usad isad mehna undur-unduran bari panon tepetot-petot kana beungeut layon anu geus ebreh ngeleletana. Jejantung asa rek coplok dibarengan awaknya ting sariak tepuguh rasa keneunana. Geuwat Neng Ika undur-unduran geus kitu mah teu bisa wala kaya ngan bati ngayak-ngayak di juru bari panonna tepetot-petot mencerong kana kajadian anu keur lumangsung di hareupeunana. Layon geus nyingkap sampingna. Mimiti usik-usikan. Kerajat. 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 Tidak ada semet kasirah layon kekerajatan malah berijeng disada ngawas-was segala. Nempok gitu puguh we kasih Neng Ika muncak nipikana ubun-ubun. Getih pating sariak kaluhur sirah. Kahayang marek ngahudangkeun Herman jeng Uju atau ngajorowok nyalukan ini salasi. Tapi teu bisa. Sora asa nyelak dirati koro hese dikedal kenana. Tina kekerjetan mitra kaditu nama awak layon teh jadi abrug-abrugan. Nah atu ana jelegedeg bae awak layon hudang terus diuk nangunjar. Nencok itu rasa kasolak Neng Ika geus lain babading kenana. Neng Ika ngan bati calawak geus kitu mah leus bae meh nanggalenggerak ngalempreh teu inget di bumi alam. Mitra teuing sabaraha jam lilana Neng Ika kapiuhan. Sadar-sadar soteh basa sinini kaluar ti jero pangkengna pedah rek salat tahajud bari rek nepok kaayaan semahna.
guling. Ayah kejadian naon dia teh? Neng. Neng Ika, Neng. Ditanya gitu Neng Ika can bisa ngejawab. Manehna can sanggup ngejelaskeun kajadian anu cik keneh karandapan. Telila kuniang uju nu pangheulana hudang. Sanggeus gigisik panonna breh kumehna katenjo, layon nu jadi pamajikan geus eueuh dina tempatna. Aya naon ieu teh? Kamana ieu layon dedeh? Napa teh eueuh? Apa nang teteh anu kabagian ngemitan teh? Ngadengek kitu, Neng Ika ngarejak kaget karek sadar ret mehna ngareret ka tempat di mana layon dedeh dijepatkeun. Bari gigisik panon sadar tina kapiuhanana nyawe bener cek penanya uju layon memang geus teu kasampah aya di dinya. Ngadengge nu haraliwu unyang Herman oge hudang. Aya naon ieu teh? Neng, aya naon? Cek Herman nu can kumpul pangajianna tumanya pinuh kabingung. Mitra geus kitu mah Neng Ika terus diperhepek ku pananya ngeunaan leungitna layon dedeh. Terus-terusan diselak-selak antuk ngajelaskeun segala anu geus karandapanana. Ditetek teh anu kaliwatan dibijakeun sagemblengna. Rengse ngadenge keterangan ti Neng Ika. Anu tadina gempeur teh uju ngadadak asa soak kareurehnakeun sedengkeun Herman jeung Sini terus ngaruk bari melong ka luar imah. Duh, Gusti, nepi ka kieu ge kajadian. Teu nyangka. Teu nyangka. Maksud teu nyangka teh kumaha ni? Tanya Herman, balik mencerong ka Sini. Di barung ku sora dumaruda Dini Salasih pok ngawalon. Ieu sing jadi pelajaran keur harideup. Sing jadi untung umat ulah rek coba-coba ngalakukeun kauliran anu teu munasabah. Jigana teu pira tapi gede mamalana ka dituna. Kajadian saperti kieu pernah karandapan oge ku anak Nini nyaeta Sukesih 5 taun ka tukang. Hiji waktu Nini jeung anak Nini keur ngalasuluh di ieu. Sabut keur tonggoy ngalasuluh. Sukesih anak Nini manggihan boneka jenglot di tempat peruntukan benteng Walanda. Eta boneka jenglot dicopot sarta dibawa balik. Ya sujang Neng, awal nama imah Nini teh lain di dia, tapi di lembur nu aya di pentasan ieu leuweung. Kuhal eta kajadian jeung kajadian mimiti narembongan. Dimimiti hal aneh nepi ka pang ahengna anu pamustunganna Sukesih anak Nini nepi ka tiwasna. Teu beda jeung anu karandapan ku Neng Dedeh ayeuna. Hal ieu hiji anu kacida anehna teh nyaeta layon Sukesih ngan bisa dipurebkeun di ieu leuweung, teu bisa di tempat sejen. Secara teu kanyahoan layon Sukesih ujug-ujug geus aya di liang kuburan. Di mana di jerona teh geus loba turang taleng jalma. Kurang lembur layon Sukesih coba diangkat dina eta liang kuburan, tapi teu bisa. Dicoba kitu kieu teu bisa. Nyaeta kuburan di dinya di dekat runtukan Walanda teu jauh di dinya. Nu akhirna Sukesih diurung we di eta tempat sagubrugeun jeung tulang taleng Muliana malah ku Nini di tengeran ku Padung. Ceuk si Nini panjang lebar nyaritakeun pangalaman hirupna. Eleuh, waktos nakabujeng CF Mitra. Cag urang tunda heula jejer carita dina episode anu ayeuna. Urang teundeun di handeuleum sieum, geusan enjing pageto urang teraskeun deui. Kembang pinetik sinebaran sari, tutup lawang Sigotaka. Permios. Kumaha nya karawitan.